Sok melayakannya, sok mencintakan lain. Kehalangan teh ya herang kepindingan. Hai hai Najam di kalangan naon sing lama seperti awon. Laras cukup masa aja nanti namanya. Kula boga tekad awon digandeng ku aku. Wujud nak kau lagusti, gusti sah anu mana? Mana kalang buta tulinyo boikot di jangan. Surti kanu muni pangling kanu ngawujud wujudna tetunggul jati. Wujudna tetunggul jati jati nebak di astana. Awa
awios Kang Cintarita. Mugen tening padepokan ajur sel. Ingkang kaeka adi dasa nama purwa. Eka sawiji. Adi linuwi. Dasa 10 nama panjenengan purwa iku. Silokane jerotan cebe, jembar laladane, gede obore, dhuwur kuku sepadang jagate, aduh kakoncerane. Lontong pengarang-arang peni-peni raja peni, guru bakalan guru dadu. Sigek ingkang murweng kawi, wenang dipun ucapaken kang ada dia begawan. Inggih kang arengganip. Samya prapta ngabiyantara pun jajara dene raya pinara. Sidang yang wasigen cekakan tun sadaya palat satrik jada wangsa jada raksa jada wirantak anu samingantos dawuhan ngitih kana wanci bade pancakaki mangsana bade muka riwayat cunuk kana waktu bade nyukruk saur tina galur anu dipamrih emak-emak. Lami-lami ngandika kedaling lisan begawan wasi sungkan pangarip bawa. Kasih. Bagia sadatangna incu eyang dang yang wasigeni. Dah kaulah nungkang jeng eyang sadaya daya wayah panjenengan dang yang wasigeni kaulah nung.
payun anu kapikatur nyangakeun semah pangabakti mugia ditampi ku Kangjeng Eyang. Semah hidep ditarima kuasta kali kiwa kalawan tengen. Disimpen diluhur dina munmunan, dihangat dina pangkonan, dicatet dina tungtung ingetan anu teu kana kawagung. Rebu nuhun laksa ketika bingahan kaula nuhun. Oge kali perkawisna kumaraden. Bilih aya kalepatan ageng sumawon ten alit agung cukup lumur nedah cemar kapun penepi Kangjeng Eyang. Soal kasalahan. Sok boro-boro aya basana kumenta dihampura. Sanajan eueuh basana Eyang geus jadi lautan hampura kana kasalahan. Sabab manusia lamun nalungti kasalahan batur sakotrek kayu api, koreksi kasalahan diri pribadi hese dikoreksina. Samemeh ngukur dosa batur leuwih alus ngukur heula dosa diri pribadi. Leres tepi no damel kaula nuhun. Boro-boro hidup sanajan Eyang bisi aya kasalahan hampura. Sami-sami kaula nuhun Eyang. GKB para catri yap kaharareupku. Abdik lah pun janda wangsa ade ngaturkeun sumabakti kahunjuk geus cebar dagawan. Ditarima wangsa. Abdik kulan janda raksa bade ngaturkeun sumapangabakti. Ditarima janda raksa. Abdik kulan abdi pun janda wirataka bade ngaturkeun si bapak bakti ka ujug sirep panjenengan dalem. Ditarima janda wirataka. Oge Kangjeng Eyang numawi nyauran wayah panjenengan dina dinten ieu bade aya kersa ti malanau. Saperkara Eyang teh sono bisa patepung lawung paamprok jonghok riung mung pulung dina poe ieu. Oge teu weleh munyung ka Nu Maha Agung mujaka kersana Nu Maha Kawasa kalawan muga-muga punyung puja urang cing katarima sangkan urang aya dinu panang tayungan salila. Leres tepi no damel kaula nuhun. Oge kadua perkarana Eyang teh bunga ku ayana padepokan tajur sela subur makmur gemah ripah repeh rapih teu kurang sandang jeung pangan sepi paling palipun. Ieu teh yakin ku ayana incu Eyang Dangyang wasigeni khususna umumna bantuan ti palat satri kaula. Yakin karasa hidep ngamalkeun 5A. Heuceuk jaman ayeuna mah geuning 5A teh. Hiji aksara, 2 agama, 3 akhlak, 4 ahli, 5 amal. Dupi hartosna ai hartina aksara jaman ayeuna mah tingaleun lamun urang teu pendidikan. Lamun teu rajin diajar, moal aya arsitek jeung insinyur, lamun urang teu bisa maca. Dupi hartosna agama, ai urang beragama mah moal daek nyelewengkeun aturan. Moal daek kana barang makruh. Moal daek kana barang haram. Dupi akhlak, ai akhlak alus mah dijieun naon-naon ge bakal ngawujud. Tapi akhlak goreng jadi naon-naon ge moal burung ruksak. Dupi kartosna ahli, sagala rupa ge pada ngabogaan keahlian. Lamun ahli wangunan gedong ulah dipake kana jalan. Bisi teu cocok ahli jalan ulah dipake kana gedong. Da ngabogaan ahli jadi na ngawangun sagala rupa ku ahli. Dupi hartosna amal,
tai amal majeng prakna. Lamun urang aya kakurangan menta bantuan tanaga, harta, pikiran. Leres tepi no damel kaulanun. Tagening karasa ita jurus sela majuna. Yakin ku ayana hidup jeng palacatik. Nampi nuhun kang jeng eyang. Dupi salah jeng na. Eyang teh sajabat dikitu kaget. Nempok kayan hidup dina iya waktu berang tekatara barang dahar mun puting can katara sare. Pagawean ngan amek-amekan. Ngarehak teureun-eureun. Kuntu kakerot. Panun molotot. Aya kasalahan para catrik cabok. Ieu teh kunaon. Goreng kasebutna nonoman kitu petak. Sok tong di dingding klir di sinang siloka lamun aya kahayang caritakeun. Anu aya atu dibikeun, anu eueuh asal aya di alam karamian ieu kueyang deuk diteangan. Tur kaduga ku kaayaan urang. Kia Kang Jeng Eyang. Wayah panjenengan ngulik kagagahan karongkahan ti Kang Jeng Eyang ti kapungkur parantos sumpah kange males pati kasih Gatot Gaca kasih Purawaya margi sadayana para catrik parantos satuju oge wayah panjenengan parantos bulet ti kapungkur bade males pati ka Gatot Gaca untung urang tiasa hirup ku ayana Kang Jeng Eyang kupi tulungna Kang Jeng Eyang begawan wasi. Ku ayana bedah tamakan sumur si Jalatuna. Seueur anu mati toskan tenan sato manusia oge seueur anu kacana palid ku tamakan sumur si Jalatuna. Bener. Tak kange wayah panjenengan nyeri hate ku para dewa. Nyeri hate kumaha? Yakin dewa cuwet kanu hideung ponteng kanu koneng dengdek topi sistem pilih ngabeda-bedakannya. Nah ai ka Gatot Gaca hiji dina lalampahan Sanghyang Guru Pitra. Lah kumaha? Sanghyang Guru Putra ngadegkeun sawarga dua katara kasalahan Gatot Gaca tapi nah ku dewa cukup ku dihampura. Teu dibere hukuman naon-naon. Nu kadua dina lalampahan Sanghyang Talaga Sukma. Bener. Namak puseur jagat sumur si Jalatuna hianat ka insan anu gumelit di alam. Teu kirang-kirang sabara rebu anu mati ku kalaparan cai. Kapangih ku dewa cukup ku dihampura teu dibere hukuman naon-naon. Yakin dewa sistem pilih. Nah upami ka nagara-nagara anu sejen upama kajama anu lian salain ti Pandawa kasalahan seutik hukum dina godogan kawat sandra di muka tetumut kadewa hukum takange wayah panjenengan asa sisirikan. Upama si Gatot Gaca tengah balai bangke ngajam panabugang ku dewa diantap ku wayah panjenengan dihukum manang. Pejar meneng-meneng lara. Pejar meneng. Lara ate nira kaget konera amedang sakedap dengan dika pegawan wasi barang amedanget Kang wayah dang yang wasi geni. Nya aikere yang
asal hidup tanggung jawab tidana. Eta geus satuju jeung para catrik. Taros ku Kangjeng Ejang. Jada Wangsa. Satuju kulan. Mangga Emut. Abdi gaduh bojo tilu. Dugi kap mati sadayana kacanak panjir. Bakat ku geumpeur. Karaosan teh inung budak anu di ais. Aipek teh dulang di ais ai inung budak disuntrungkeun kana banjir. Jada raksa. Kaula nu saketi bade ngiring salaksa menderek. Adi mah bujang-bujang pun bojok ka saung-saung kacanak ku banjir. Gaduh ingon-ingon me tilu. Kelenci opat. Seep ku banjir. Sareng kanang-kanang ku banjir. Abdi mah upami geus dipercesan teu. Bakat ku gembur dipupuh we manawi teh pun anak ai pek aduh ai anak domar dipungu ai pun anak digejebur ke di gambu ngan kade hidep malas pati ka Gatot Gaca ai Gatot Gaca teh ngabogaan guru aki tigigirna ngaranna Arya Seta. Urang Wirata tukang tapa salilana. Leres teu pinodame. Talamun hidep deuk Malaspati kade. Saring sing pageuh kancing, saring sepageuh ikat. Ulah dianggap gampang elmu Gatot Gaca komo mun menta tulung ka guruna Arya Seta. Wani berbuat tanggung jawab akibatna. Syukur bagja kamayang. Sabak impal wacana. Silat acan medame gat acan berem. Sapraptani pun para dewa ti jagat sulalaya. Dewa Brahma, dewa Bayu, dewa Samud, dewa Indra anu dinuluguan ku Batran Rada Kapayan dewa. Datanira ringkong konan datanira ringkong konan samya prapta ngabiantara jajar denira pinara ya pinara. Dewa-dewa pada nonton turangan dan nempuh. Allah Ta'ala bagiakan wong padepokan tajir syela. Bagiakan kaula Dewa Brahma. Bagiakan kaula Batra Bayu. Bagiakan kaula Batra Samu. Bagiakan kaula Batra Ina. Waduh, ayah para dewa katarukang para satrik oge incoy yang dang yang wasi. Batin laras, si gamuya nusa.